Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah amma ba'du. Alhamdulillah ku kudroh irodah ti Allah Subhanahu wa taala urang sadayana tiasa ngariung di Masjid Al-Muttaqin. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan kakiatan ka istiqomahan ku Allah Subhanahu wa taala sangkan janten jalma-jalma anu muttaqin. Ibu kalih teteh nu dimulyakeun ku Allah, diantawis mangandeuh panyawat virus anu tiasa ngaruksak kana ibadah nyaeta musyrik. Al-isyraku billah atanapi asyirku billah. Allah Subhanahu wa taala nguningakeun dina sabaraha ayat ngeunaan kawajiban urang sadayana ngantunkeun musyrik, ngajauhan musyrik. Tiasa janten aya perkara anu saur urang teu sapira atanapi malah tos biasa, tapi ternyata di payuneun Allah eta teh kalebet kana al-isyraku billah. Maka saasieur sabenyereun urang uningaan sapertos kumaha bentuk ibadah anu henteu disarengan ku musyrik. Komo ayeuna kaping sabaraha, Bu? Kaping 20. 25 teh ya, no? Nu hajat. Oh, aya natalan gitu. Kaping 25 natalan, kaping 31 Desember wengi kaping 1 aya naon? Tahun baru. Perkara-perkara anu teu sapira gitu. Nah, maka boh bilih gitu. Nanti kalebet jalma-jalma anu al-isyraku billah. Minimal nyaketan karena kamu serikan. Anu kahiji wa qauluhu dawuhan Allah taala, Allah Subhanahu wa taala ngadawuh a'udzu billahi minasyaitonir rajim ubudullaha, prak anjeun ibadah ka Allah. Disebat janten abdun teh masrahkeun sagala rupi hal kersa diatur ku Allah, disebat abdun. Siap diparentah disebatna abdun, hamba. Siap diwagel disebutna abdun, hamba. Maka teu mecing, teu manjing. Upami disebat hamba tekersa diparentah. Disebat hamba tekersa diwagel. Siap, Bu? Janten hamba Allah. Digerok ku Allah, siap Allah gitu. Dipiwarang ku Allah, siap Allah. Diwagel ku Allah, siap gitu. Eta hamba. Naon anu didawuhkeun ku Allah? U'budullah. Yeuh manusia, anjeun kudu jadi hamba Allah. Sarta dina ngalaksanakeun hamba Allah teh wala tusyriku bihi syai'an. Anjeun ulah musyrik ku hiji perkara wae oge. Ku saeutik oge gitu. Upami caroge ibu, caroge teteh sok timuru, apakah mereka suka cemburu? Halo. Cemburu itu tanda, tanda naon cenah? Tanda timuru. Tanda sayang, tanda cinta. Upami caroge ibu kali teteh sadayana sok timuruan, Allah itu maha pencemburu. Janten Allah mah maha pencemburu. Ibu sok ibadah sadinten sawengi, salat 5 waktu, tapi disarengan ku nyuhunkeun ka kuburan. Yos atau da cena ieu mah mung sakali dina sataun, tah teu tiasa. Allah teu nampi. Sok sanaos sakali dina sataun. Ibu osok pangaosan, osok zakat infak sedekah, tapi nyimpen jimat dina dompet. Supados kanal dompetna nya kanal ku jimat sanes ku artos. Tah Allah mah timurueun. Sanaos alit jimatna saageung halu gitu nya. Anger Allah mah teu nampi. Qala Al-Imad Ibnu Katsir, Imam Ibnu Katsir anjeunna disebut Al-Imad. Al-Imad teh Bu hartosna teh tihang. Pamane dipanjangkeun mah Imaduddin. Imam Ibnu Katsir teh tihangna agama. Nah disebut tihang agama kumargi luhungna ilmu Imam Ibnu Katsir. Rahimahullah. Mugi Allah maparin karidoan ka anjeunna. Fi hadhil ayah ngeunaan ayat ieu, naon maksad An-Nisa ayat 36?
Ya'murullahu ta'ala ibadahu. Allah Ta'ala marentahkeun hamba-hambana bi ibadatihi pikeun ibadah. Kumaha ibadahna teh? Wahdah. Naon Bu? Wahdah. Naon wahdah teh? Mung hiji-hijina ka Allah hungkul. Ulah aya anu sejen. La syarikalah teu aya anu disarekatkeun pikeun anjeunna Allah. Naha fa innahu kulantaran Allah teh al khaliq anu maha ngayugakeun. Sami teu Allah ngayugakeun sareng jalmi midamo? Sami teu Bu? Benten. Upami Allah ngayugakeun, Allah menciptakan tanpa bahan, tanpa contoh. Pami jalmi kedah aya bahan, kedah aya contoh. Jadi pami disebut ada penemu, saenyana mah anjeunna teh niron. Penemu pesawat terbang, niron naon Bu kinten-kinten? Niron manuk gitu. Penemu listrik, niron naon Bu? Pokona mah aya di tiron, aya bahana gitu. Penemu bala-bala, niron engkol ibu teh. Ningal engkol cenah greget dicacage. Sabada saraos ditariguan. Jalmi mah upami ngayugakeun teh, pami nyiptakeun teh priyogi bahan. Ari Allah mah teu priyogi bahan, teu priyogi conto. Ar-Razik, Allah anu maha ngarizkian. Bu, anu maparinan rizki di rumah tangga teh carogi atawa napi Allah? Allah. Yakin? Maka keyakinan eta teh bakal pangaruh kana sagala rupi. Al-mutafaddilu ala khalqihi fi jami'il halati. Anu mana Allah teh Al-Khaliq Ar-Razik anu anjeuna maparinan eta sadayana perkara ka sadayana makhluk dina sagala kaayaan. Ibu nuju teu damang, saha pangeranana? Allah. Ibu nuju senang diurus ku saha? Ku Allah. Ibu nuju susah, saha pangeranana? Allah. Ibu nuju seueur bati, saha pangeranana? Allah. Fi jami'il halat, dina sadayana kaayaan. Upami jalmi kaumuman digambarkeun dina salah sawios ayat dina surat Juz Amma. Nalika kenging kagumbiraan, kenging kabagjaan, tah ieu mah cenah meunang usaha kuri. Tapi lamun kenging kasusah, kenging kasedih, nyalahkeun ka para nabi gara-gara anjeun cenah ieu teh. Padahal mah kasusah sareng kasedih sumpingna ti Allah. Bahkan terkadang ibu, Allah maparinan rasa kanyeri justru eta teh kanyaah ti Allah. Siap teu Bu? Dipi kanyaah ku Allah? Siap kengeng kanyeri. Aya jalmi sumping ka rumah sakit. Kumaha Bu? Sumping ka rumah sakit teh. Pa dokter punten ieu pangabedelkeun patuangan abdi nganggo peso. Pesona sing seukeut nya. Ari ngabedel patuangan nganyerikeun atawa napi henteu? Nganyerikeun. Upami ibu teu ngawaler, upami ibu ngawaler di bedel patuangan teu nyeri, cobian. Di bedel patuangan. Tapi naha nyuhunkeun Bu? Naha nyuhunkeun? Kumargi jalmi eta sadar diri hanya dengan pisau dokter bayiku bisa selamat. Tong disebutna sesar. Da eta hiji conto. Tidak semua rasa sakit itu disiksa. Teu sadayana anu maparinan kanyeri teh dina raraga nyiksa henteu. Allah oge kitu. Gusti na hirup abdi teh meuni kieu-kieu teuing, cenah Allah teh kieu kumaha? Kieu kumaha cenah kieu-kieu teuing teh? Bisa jadi urang nu teu paham naon maksud Allah kitu. Mangka ubudullaha ibadah anjeun ka Allah wala tusyriku bihi syai'an. Ulah aya musyrik sareng anjeunna hiji perkara oge. Wahwal mustahiqu minhum.
Mantana Allah anu paling berhak diantawis maranehna tina perkara-perkara anu dimusyrikeun ti maranehna jalma-jalma musyrik an yuwahhiduhu kanggo ditauhidkeun. Ulah aya hiji oge, ulah aya saurang oge lianti Allah. Wala yusyriku bihi syai'an min makhluqatihi. Ulah dimusyrikeun jeung hiji perkara oge ti makhluk-makhlukna. Makhluk teh naon bu pengertian makhluk? Setiap perkara selain Allah disebut makhluk. Berarti malaikat makhluk sanes. Makhluk sami malaikat oge. Aya nu nyembah malaikat? Aya. Jin makhluk sanes. Makhluk gitu. Aya nu nyembah jin? Aya. Pamit tatangkalan? Makhluk. Batu? Makhluk. Tah, jalma-jalma kafir mah, jalma-jalma musyrik sok gaduh alasan. Sumping ka kuburan. Mbah pangdugikeun ka Allah. Abdi gaduh hajat. Ari kedah nyuhunkeun abdi langsung mah abdi teh lamokot ku dosa. Nyuhunkeun ka surga kumaha Bu? Teu pantes digebruskeun ka neraka. Teu kiat bade ka mana tuh? Pangnyuhunkeun we ku salira. Ka saya teh ka kuburan gitu. Da abdi teh cenah ibadah mah ka Allah, ieu mah janten cukang lantaran hungkul musyrik sanes. Sahami musyrik. Jiga dina shalawatan Bapak Ibu. Upami dugikeun ka kalimat salatullah salamullah aman kene. Ala toha rasulillah masih aman. Salatullah salamullah aman kene. Ala yasin habibillah masih aman. Tah kadituna kada diparios deui teh. Tawassalna bi bismillah hiji tah. Abdi sadaya tawassul ka Allah. Nyuhunkeun ka Allah ngalangkungan asma Allah masih aman pangintenya asal niatna sanes ku bismillah diijabahna tapi tetep ku Allah tah kadituna mun rada kedah diparios teh wabil hadi rasulillah abdi sadaya nyuhunkeun ka Allah teh ngalangkungan al hadi anu maparinan ilmu saha rasulillah rasulullah. Kengeng teu ngadua ka Allah ngalangkungan Rasulullah. Halo, sakali deui. Kengeng nyuhunkeun ka Allah ngalangkungan Rasulullah. Kenging ibu saur saha teu kenging. Asal rasulna jumeneng keneh, ayeuna jumeneng keneh teu. Teu aya kamanten. Nya pantos ngantunkeun. Rasul tos ngantunkeun nyuhunkeun ka Allah ngalangkungan Rasulullah tos ngantunkeun kenging teu. Tidak boleh. Eta wabil hadi rasulillah kadituna langkung kedah diparios deui wa kulli mujahidillillah bi ahlil badri ya Allah terelek terelek kitunya nah sahabu eta teh wabil mujahidi wa kulli mujahidin didinya teh ah para mujahidin dina perang naon Badar nya kapungkur aya perang Badar. Nyuhunkeun ka Allah ngalakuan rasul tos ngantunkeun. Nyuhunkeun ka Allah ngalakuan para pahlawan Badar, kenging teu? Teu kenging. Bu nyuhunkeun doa ka Allah ngalakuan sepuh, ngalakuan Ibu Rama, kenging teu? Teu kenging tos maot mah. Kumaha cenah ieu teh ni pabeulit kieu cenah pertanyaan teh. Teu kenging Ibu. Ibu Rama tos ngantunkeun, Ibu Rama ibu aya tos ngantunkeun. Ah, tosnya komo dari rumah tos incuan, tos buyutan. Torojo ibu teh ka kuburanana. Ma, doakeun abdi. Mun si emak bisa nyarita lain harita dewek hirup keneh sia. Cenah gitu cek si emak teh. Ka mana wae yeuh, meureun gitu, Bu. Ayeuna mah cenah lain waktuna kuring mang doakeun maneh, kuluna ge maneh ngadoakeun emak gitu. Jadi kengeng teu nyuhunkeun doa ka Ibu Rama. Teu kengeng lamun tos
ngantunkeun, wah beki pinter si ibu. Hese ente malah pokona mah. Tapi upami jumeneng keneh kaing teu. Wajib. Kedah. Sim kuring rai raka opat jalmi ibu. Pamegat hungkul. Ai pamegat mah naon? Gaduh tanggung walar rumah tanggi. Beki abot, beki dinten tanggung walar teh. Pun adi anu kahiji ngeluh ka sim kuring. Pun adi anu kadua ngeluh. Sim abdi naros. Osok cita curhat ka si mama. Cenah entong. Si mama mah apal nu amis-amisna we, nu pahit-pahitna mah entong. Eta teh cita cigah bener padahal salah. Nah, urang ngawartos kasepuh teh sanes bade ngaabotkeun, tapi nyuhunkeun naon? Doa. Kantun dikemas kumaha bahasa? Bentenya ning bahasa nyungkeun sareng bahasa nadapi doa. Nah, tisaprak aranjeuna nyuhunkeun doa tinu janten sepuh, alhamdulillah cenah aya benten minimal plong cenah etos curhat mah kitu. Contoh kasus bu, anu kahiji di Bogor, anu kadua di Ciamis, ini di Tasik kalah ngetebihan ka Ciamis indang kasti. Upami aranjeuna henteu curhat ka ibu, pan ditagih kadejang libur semester sok arwih ka Pangalengan, padahal tuh ga duit deh kumaha ibu. Kade cina lebaran namun teka dia awas tak gitunya. Hari kita meterang kondisi sok jang tena naon teka dia ge sing lancar terus doa mengalir. Nah jantan upami ibu rama nu jumeneng mah kedah wajib urang nyuhunkeun doa kanu jantan sepuh. Kajabi upami parantos teu aya. Anu salajengna saur Imam Al-Syekh penyusun Fathul Majid. Wahadil ayatu ayat ieu surat An-Nisa 36 teh hiyallati tusamma ayatul huququl asyarah. Disebatna teh 10 perkara anu jadi hak jeung kawajiban. Aya dina surat An-Nisa 36 Bu, engke parios di bumi sewang-sewangan. Aya 10 sadayana hiji di antawisna ulah musyrik. Wa fi ba'di nuskhil mu'tamadati min nuskhil hadal kitab sarang disapalihna catatan anu tiasa dipercanten ngeunaan kitab ieu taqdimu hadhil ayah ala ayatil an'am. Ayat An-Nisa 36 ieu teh dipayunkeun tibatan ayat Al-An'am. Al-An'am nu mana? Engke dihandap aya Al-An'am ayat 1:5. Tah. Engke ngait ka dinya, Bu. An-Nisa 36 dikaitkeun sareng Al-An'am ayat 1, Bu. 1:5. Walihada qaddam tuha limunasabati kalam ibni Mas'ud al-ati li ayatil an'am. Supados nyambung saurna teh kitu. Engke aya ungkapan Ibnu Mas'ud. Liyakuna dzakarahu ba'daha ansabu. Kulantaran disebat langkung payun teh ieu nu langkung sesuai. Naon, Bu? Sesuai. Sesuai, Bu. Wa qauluhu ta'ala, dawuhan Allah ta'ala, tayeuh Bu anu loyog sareng An-Nisa 36 teh saurna Al-An'am 1:5. Janten Bu, ayat Quran eta teh aya nu disebut munasabah. Naon munasabah teh? Keterkaitan. Jadi tina Al-Fatihah sampai An-Nas teh teu aya hiji ayat ieu anu teu nyambung jeung ayat anu sejen. Maka ku para ulama diwartosan ta ieu kaitana teh ieu palih dieu kitu. Kumaha dina Al-An'am 1:5? Kul bejakeun ku anjeun Muhammad. Ta'alau sok kadarieu jalma-jalma musyrik. Atlu ku kaula deuk dipangmacakeun. Bu, ai Rasul tiasa maos. Henteu nya pan disebutna teh nabi yang ummi. Nah disebut nabi ummi. Kumargi ummi-ummi di zaman nabi tidak boleh belajar baca. Tidak boleh, Bu. Ibu-ibu di zaman Nabi itu tidak boleh belajar baca oleh orang-orang jahiliyah. Maka ketika datang Islam, diperbolehkan, bahkan diharuskan. Di antawisna pelopor tentang pembelajaran teh, Siti Aisyah. Anjeuna janten guru, sabada Rasulullah ngantunkeun. Jadi, anu menciptakan habis gelap terbitlah terang teh saha? Ibu Aisyah, ibu kita Aisyah, gitu Bu, ganti ah, ya Bu, itu bisi ibu teh rasaan cina tibatur cina
habis gelap terbitlah terang teh, padahal ti urang eta teh Bu. Itu nabi-nabi sahabu anu pertama ngajarkeun nyerat, ngajarkeun maca, Nabi Idris. Matak Idris teh tina kalimat darosa, hartosna teh diajar. Penemu tulisan itu Nabi Idris. Naon atuh maksudna Rasul dipiwarang atawa pi Rasul janji ka orang musyrik, keun ku kaula dipangmacakeun, apan Rasul mah teu tiasa maos, tah maca di dieu teh maca naon kitu. Maharoma rabbukum, naon nu diharamkeun ku Allah ka aranjeun, alaikum pikeun aranjeun. Naon nu diharamkeun ku Allah, alla tusyriku bihi syai'an. Anjeun teu meunang musyrik ka Allah ku hiji perkara oge. Aya tamihna naon? Wabil walidaini ihsanan. Sing hade ka Ibu Rama. Rasul ditaros, ya Rasulullah da Ibu Rama abdi matos teu aya. Aya keneh kawajiban abdi kanggo babaktos, tangtos sa Nabi. Naon cenah hiji laksanakeun janjina, dua bayar sametanana, Bu. Mata kalem Bu, Ibu gaduh sametan, wariskeun we. Kayak budak sina babakti ka Ibu. Jadi katanya pembagian waris dalam kurung hutang gitu. Nu katilu naon? Samungkeun tatali wargi ka sobat-sobatna anu moal nyambung angingku sepuh urang gitu. Sobat-sobatna teh Bu kedah teras we di tepangan gitu saur Nabi. Dugikeun ka ku Allah dikaitkeun, ulah musyrik ka Allah dikaitkeun kana kawajiban kedah ihsan kanu janten Ibu Rama. Moal sukses Bu, murang kali ahli ibadah tapi cuek ka kolot. Hirupna bakal tiis. Cigah pangalengan tiris. Hese maju naha kulantaran teu nyaah ka kolot. Nu disebut babakti kanu janten sepuh teh siap nyurahkeun perkara anu dipikawegah ku sepuh eta babakti. Iya Bu, punten. Sakapeung sepuh sanes priyogi artos. Cek sepuh teh, punten. Emak mah ngusapan sapatu wae kunu beureum. Ku artos mama ngusapan sapatu. Teu priyogi artos emak mah. Emak mah priyogi anjeun ka dieu. Layat emak, dangukeun emak atawa sok anjeun ngocoblak hareupeun emak. Terkadang orang tua bukan butuh harta benda, priyogi naon? Hoyong diajak ngobrol. Terus Bu. Usia 40 ke atas makanya eta teh usia ingin mendengar cerita dari anak, ingin mendengar cerita dari cucu gitu. Ingin ditaros. Piraning ge emak damang emak tuang hoyong sareng naon? Hoyong ngaleueut naon? Ngobrol, nah itu kadang seperti itu. Maka punten bisa disebut durhaka ketika ari nu dipriyogikeun waktos tapi nu dipasihkeun artos. Atana bisa balikna. Urang teh artos gaduh dikekempit. Ari waktos mah aya cenah. Mah ngan artos mah mau dipasihan ku abi. Pan abi mah pedit. Jadi apa yang dibutuhkan oleh orang tua itu yang disebut berbakti kepada orang tua. Atak naha Bu, Uwais Al-Qarni disebat seorang penghuni bumi yang terkenal di langit. Kumargi anjeuna nyumponan pangawenggah nu janten ibuna kitu. Priyogi naon ibuna Uwais sarita? Priyogi waktos jeung tanagi, padahal Uwais teh sanes jalma anu beunghar. Tapi selalu ada ketika ibunya membutuhkan. Hartosna kasolehan ka Allah jeung nganuhunkeun babakti kana janten sepuh teh teu tiasa dipisahkeun. Cigah salat jeung zakat teu tiasa dipisahkeun. Cigah taat ka Allah jeung ka Rasul teu tiasa dipisahkeun. Qala al-Imam Ibnu Katsir, saur Imam Ibnu Katsir anjeunna nguningakeun, yaqulu ta'ala li nabiyhi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ngadawuh ka Nabi sareng Rasul, sareng dimaksud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya Nabi, aya Rasul, daun bentena Bu. Ari Nabi mah Nabi, aya Rasul mah Rasul. Daun bentena. Nabi mah nampi wahyu tapi teu gaduh umat. Aya Rasul mah nampi wahyu teras gaduh umat.
Setiap rasul pasti nabi, tidak setiap nabi adalah rasul. Sa nabi pertama Adam, sa rasul pertama Nuh. Ayat surat Nuh ayat 1, inna arsalna Nuhan ila qaumi an angdir qauma. Ta nabi Muhammad mah nya rasulnya nabi. Kumaha sur Allah kul bejakeun ku anjeun Muhammad liha ulail musyrikin kasakumna jama musyrik alladzina abadu ghairallah anu maranehna teh ibadah lian ti ka Allah. Ya sajana disarangkeun Bu ibadah ka Allah ongko kanu sejen ongko. Wa haramu ma razaqahumullah. Tinggal Bu. Orang musyrik itu mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah. Naon perkara anu ku Allah dihalalkeun ku anjeunna kalah diharamkeun. Contohna naon Bu? Bu ari muning halal haram. Sapi halal haram. Halal tapi kanggo anu musyrik aya sapi di pencit, dituna dagingna di tempat sasajen itu tidak boleh dimakan. Termasuk anu di laut mana? Pantai Selatan. Nya. Dugikeun ka eta sapi teh di pencit. Hulukna dialungkeun ka laut. Ibu, eta teh nyembah saha? Nyi Roro Kidul, kae Nyi Roro Kaler. Ngan heureuyna Ustaz Aceng Emut Allahu yarham masa di Firdaus. Ngan eta cenah teu acan kabuktosan cenah. Aya cenah orang kidul nu kantos menakan cenah Nyi Roro Kidul nuju ngagorogotan eta cenah hulu sapi. Ngeri nya Bu. Aya ibu-ibu ngangonon kebaya hejo ningannya aya sayapan pantes di tengah laut keur ngagorogotan hulu sapi ku ibu teh ditaros euceuk deuk samaraan deui moal. Geuleuh bari digulay atuh cenah. Gitu. Pan hulu sapi teh Bu lamun diolah ku ibu tiasa janten naon? Gulenya komo di emihan luar biasa. Ieu mah kulantaran dibikeun ka Nyi Roro Kidul jadi teu meunang di dahar. Tah kapungkur mah di zaman Nabi Bu, mencit onta mang ratus-ratus ai Ibu. Onta teh naon? Getihna diulas alis ka dinding Ka'bah. Getihna diulas alis. Dagingna kumaha? Teu kengeng dituang. Diarantep we. Jadi ngaharamkeun perkara anu dihalalkeun. Mangkana ha Nabi Ibrahim, Rasulullah, Nabi Muhammad SAW, pami kurban, kengeng nuang dagingna, kengeng. Ta eta teh nyulayaan, menyelisihi apa yang menjadi kebiasaan orang musyrik. Orang musyrik mah Bu, angkat ka gunung wayang, nyayogikeun sasajen, bakakak, cikopi hideung, gudang garam beureum, naon deh? Make jeung aya gudai sagala rupa pan aya mah 2022. Krimi late ari ibu. Pan ibu teh hiji waktu ka kebon tah, uluh cenah rejeki yang tidak disangka-sangka. Habak we ku ibu teh dituang. Kalau aranjeunna mah tidak boleh eta teh. Nah, karena sudah disajenkan tos janten sasajen. Teh eta teh padamelan orang-orang musyrik ngaharamkeun perkara anu dihalalkeun ku Allah. Ta'alau sok kadarieu saha nabi. Maksana naon? Halumu wa aqbilu. Perhatikeun, talingakeun. Atlu kaula deuk mangmacakeun. Apa nabi mah teu tiasa maca? Maksana aqussu alaikum matak maksad mangmacakeun teh kaula deuk ngakisahkeun, ngaibarkeun ka aranjeun. Bu, berarti orang yang bisa baca itu tidak harus selalu bisa baca buku. Kali ini Bu, jalmi nu tiasa maca teh sanes ukuran tiasa maca buku hungko sanes. Nabi mah Bu, dugikeun ka ngantunkeunana teu tiasaeun maca buku. Quran 30 juz urang mah. Maca buku norowelang nya nyerat tiasa. Al-Qur'an sabaraha juz? Jadi Bu,
Ieu teh diolah ku para pakar pendidikan Islam. Maruang kali tas ageung kieu, usia TK, usia SD. Ada yang lebih penting dari sekedar belajar baca tulis. Naon? Asah akal dan pikirannya, hatinya, supaya bisa membaca keadaan gitu, Bu. Tiasa nyimpulkeun tina naon ditinggal, tiasa mahamkeun naon anu didangu. Itu yang paling penting. Gitu. Eta mah bab maca mah da nuturkeun kage eraeun ku babaturanana. Ya itu bisa maca, tah kage tiasaeun, Bu. Bahkan tiba-tiba heula Bu tika pungkur ti simkuring nuju sakolah keneh di Ciganitri, tidak boleh mengajarkan baca tulis ke usia TK. Tidak boleh, karena usia TK, usia era itu usia bermain. Aye TK singkatan naon? Taman kanak-kanak gitu. Aye kanak-kanak naon pada mulanana? Bermain. Aya di kober, naon kober? Kelompok bermain, kelompok belajar. Nah itu kober jadi maca tulis gitu, jadi serius kober atau jadi kobel tuh, jadi kobel, nah kobel nyebutnya. Nah kulantaran sistem anu kedah didangdosan make jeung aya lomba calistung di kelas hiji SD, jadi weriweuh sarerea gitu, jadi stres budak teh. Jadi Bu, pami ibu gaduh murangkali usia TK, usia RA, teu acan tiasa maca, teu acan tiasa nyerat, jangan sedih. Normal murangkali ibu teh, justru anu dipaksakeun itu nu bahaya. Itu kalem we Bu. Pun anak kelas 1 MI can bisaeun maca. Kelas 2 masih keneh taram-taram. Akhir kelas 2 eraeun ku babaturanana bisa we. Keuneu Bu, kalem we lah geget tiasaeun. Dokter Dedeng Rosidin Bu, ayeuna tos janten dokter. Kelas sabaraha tiasa maca, kelas genep bade ujian, karek bisa maca gitu. Tiasa janten dokter. Nah, Nabi oge anu diasah, anu diasuh tina dirina teh kecerdasan. Naon anu dugikeun ku Nabi? Maharrama rabbukum alaikum. Naon diharamkeun ku pangeran anjeun ka aranjeun? Haqqon, kalawan bener. La takhruson wala dhonnan. Lain dumasar dugaan, lain dumasar sangkaan. Laras-laras ti Allah. Naon diharamkeun ku Allah? Bal wahyan minhu wa amron min indih. Ieu teh wahyu ti Allah, parentah ti Allah. Maharrama rabbukum alaikum. Eta kalimat teh aya wa kana fil kalami mahdupan dalla alaihi siyak takdiruhu, aya nu dipiceun cenah Bu tina kalimat maharrama alaikum, maharrama rabbukum alaikum teh naon? Wasakum alla tusyriku bihi syai'an. Jantanan Ibu pan ayat teh kieu qul ta'alau atlu maharrama rabbukum alaikum alla tusyriku ta. Eta teh aya nu dipiceun sareng Imam Ibnu Katsir teh naon kedahna? Qul ta'alau atlu maharrama rabbukum alaikum wasakum. Jadi kalimat wasakumna teh disebat. Naon hartosna wasakum? Wasakum teh pangeran anjeun ngawasiatkeun ka anjeun. Janten urang ulah musyrik ka Allah teh wasiat ti saha? Ti Allah. Ari sifatna wasiat penting atawa teu penting? Penting. Berarti Bu, ngeunaan kamu syrikana kedah jantan wasiat teras, kedah diamanat-amanatkeun gitu. Kamu rangkali ka kulawargi kade omat anjeun ulah musyrik. Qultu saur kuring Imam Aluse fayakunu al makna maknana teh harama alaikum mawasakum bitarkihi minal isyraki bihi. Wasiatna teh ulah musyrik ka Allah. Wa fil mughni dina kitab al mughni Ibnu Hisam karya Imam Ibnu Hisam fi qaulihi ta'ala geunaan dawuh Allah ta'ala alla tusyriku bihi syai'an, ieu teh sab'atu aqwal cenah Bu, aya 7 pamadegan, aya 7 kamandang. Ahsanuha anu paling sae kamandangna hadal ladzi dzakarahu Ibnu Katsir anu diungakeun ku Imam Ibnu Katsir. Wayalihi bainalakum dalika la'alla tusyriku, nyaeta sangan anjeun ulah musyrik. Fahudzifatil jumlatu min ahadihima wa hiya wasakum, aya nu dipiceun cenah kalimatna, naon kalimatna teh Bu? Wasakum.
waharful jari ma qablahu minal ukhra. Walihada idza suilu amma yaqulu lahum Rasulullah sallallahu qalu yaqulu ubudullah wa la tusyriku bi syai'an wa truku ma yaqulu abaukum. Inu berat, Bu. Lamun ditaroskeun naon anu diwasiatkeun ku Allah ka Rasul, nya eta ibadah ka Allah hiji, ulah musyrik dua, nu katilu bunuh berat. Naon? Tinggalkeun pamadegan-pamadegan karuhun-karuhun anjeun. Siap, Bu, ninggalkeun pamadegan karuhun. Temenang cicing dina lawang panto bisi nongtot. Kumaha nongtot jodoh teh? Aya nongtot sakedik dibadol ku batur, teu jadi deui. Aya nongtot sakedik, teu jadi deui gitu. Aya nongtot jodoh, aya nongtot bool. Aya nongtot bool naon? Wasir eta mah panyawat. Kedah ka rumah sakit. Temenang diuk tukangeun hawu. Bisi naon cenah? Panas. Bu, aya keneh di pasar. Sok aya ningan mak-mak nu ka aki-aki ngicalan 3 buku sepaket. Aya buku pamali, nyebutnya. Aya buku paririmbon. Hiji ditu mun tempat nu ka buku masakan nu kana. Eta teh bari satengah maksa dagangna teh, Bu, peser, Bu, peser, Bu. Ka bapak-bapak maksa gitu. Kantos punini Allah yarham majuju nyanak nu kitu. Mas teh naon mesan nu kieu? Tadi cenah di pasar nu maksa cenah kudu dibeli. Wah, dibukaan, Bu. Ngajelaskeun naon nu karaos dina salira jeung hartos-hartosna. Panas cepil, naon cenah hartosna teh? Panas biwir, naon hartosna? Pangambung ampul-ampulan, naon cenah Bu hartosna? Alis kekeredepan, eta teh aya hartosna gitu. Patuangan ku kurubukan, naon hartosna, Bu? Oh, salahnya eta. Ibu, eta teh ayanya dina paririmbon Sunda leres. Hartos nanti ayah sadayana. Bahkan anu tadi naon wae anu teu meunang, naon wae anu meunang. Terus poean-poean anu sial, bulan-bulan anu sial, tanggal anu urang hade pikeun nikah. Terus anu wedalna anu ulah nikah jeung wedalna anu sadayana aya komplit pokona mah. Insyaallah mun diamalkeun musyrik teh awu. Gitu. Duh katain ayah keneh tebu di pasar. Itu ayahnya yang nama berarti itu sarole alhamdulillah. Itu ayah dagang. Anu salajengna saur Imam Al-Syekh kama kola Abu Sufyan li Hirokla. Sakumaha dakwah Abu Sufyan ka Hirokla. Wahada huwa alladhi fahimahu Abu Sufyan wa ghairuhu min qawli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahum. Ia anu dipahamkeun ku Abu Sufyan jeung para sahabat. Qulu la ilaha illallah tuplihu. Jadi dakwah para sahabatnya iya, Bu. Aranjeun kudu boga pamadegan, teu aya ilah anu hak disembah angin Allah. Ka pasar la ilaha illallah. Ka pasir la ilaha illallah. Ka mana dina manah teh la ilaha illallah. Teteh, Bu, sok ngagiclek sakapeung mah. Gitu. Nalika murangkali cilaka pastos beres teh paingan cenah tadi isuk-isuk tegenah ate kembang cenah di imah teh lalayu naon kaitana kembang layu jeung budak cilaka tabu eta teh musyrik deui wae kitu. Nah cenahnya dagang di jongko di dieu mah cenah teu payu cenah pas pindah mah cenah jadi payu bawa aya kuburan kucing tah musyrik deui wae kitu. Cek kucing teh cenah ayeuna teu payu nyalahkeun kuring. Cenah cek kucing teh awas ya jelema. Kucing tepikeun ka kucing balas dendam. Ibu kana motor ngagalei kucing paeh. Alah, kudu dietang buluna. Kumaha tuh, Bu? Siap, Bu. Ah, abi mah kajen muruhkeun, Bu. Kumaha ngetang bulu kucing? Nah, cenah kudu dietang bakal aya mamala. Bu, dugikeun ka dina kayakinan orang-orang kapungkur di zaman Firaun keneh. Ucing teh sok di mumi gitu, diasupkeun kana wadah saucingeun hirup keneh. Naha kulantan boga kayakinan ucing teh ngagaduhan kekuatan tertentu. Sampai ka dina
istilah dina kaikan orang Sunda ge aya ningannya. Lamun mayit dilengkahan ucing hirup deui. Da si kabayan mah pinter, Bu. Neangan ucing. Dialung-alung kana maot. Ah, cenah teh hirup-hirup cenah. Gitu. Sing goreng musuhna ucing eta nu maotna. Tah sami eta ge musyrik nyebutnya. Sami. Aya pamuda, Bu, kuburan dibongkar. Ieu cenah ngala tali pocong perawan. Ah, jang naon eta teh? Ieu cenah meh jang jimat. Gitu. Dibongkar, Bu. Apa cenah di pasir moya anu ngantunkeun parawan keneh urang ala cenah tali pocongna. Sami musyrik gitu. Atanapi anu ngurebkeun, laan cenah eta talina naon? Bisi ngajungjurigan. Sami musyrik eta oge. Jadi aya di lingkungan urang teh kayakinan-kayakinan eta teh maka hiji-hiji kedah diberesan, kedah dibersihan gitu. Nah, kulantaran ibadah moal ditampi salamina upami masih keneh aya mangandeh, aya panyakit, aya virus kamusyrikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajagi urang sadayana tina musyrika Allah oge istiqomah dina ibadah kamantena. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.